Persakeunnya karena kongkorong teu hayang, ah moal beunang digi rayu ku salaki. Bisi we abdi maot eucu salaki atuhkeun mangih kongkorong anyar. Ladang abdi ceramah di lio. Tuluy kawin deui, mas kawin kongkorong urang. Ya baru dikawin bala dosok nyamper senam. Ah, pertemanan yang menyakitkan. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Cik, tribal diangkat kan? Cik. Pasihan menhel. Hawatas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dukuh duka hiris ngalana di baraseuhan, duka tarunuh duka tiris nu ngajawab salam sorakna rada eueuhan. Daun awi daun gedang ngalana diperhatikan manawi keur harudang cobi ngajawab salam sorakna rada tarikan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nu ngawaler salam nu nyepeng HP mudah-mudahan sing aya kuotaan. Amin. Si eta mah totowelan jigana curiga keur ngahotspot. Ibu-ibu nu ngawaler salam nu ngiring ngaos nu nuju galo mudah-mudahan sing jadi bahagia. Amin.
Boro-boro eca nu keur bingung keur ngaji mah urang teh kudu pura-pura baha. Iya. Sanajan di imah mah apalah abdi oge eca teh loba ku. Hulang-hulang. So, dipoto heula. Atos. Jungnya. Mudah-mudahan nu moto bieu sing ditarima iman Islam. Terima kasih banyak untuk panitia karena malam ini telah ditemani sama AAAA grup terbangan grup Ijo Lumut ikatan jomblo-jomblo lucu dan imut. Yang di depan neng-neng yang pakai baju ijo ya teh grup Ijo Tomat ikatan jomblo-jomblo terhormat. Neng Garaya nangi acuk teh kerudung hejo seragam serasi. Acuk hejo, tas hejo, yakinan aksara panitia nage hejo, lalu umpang teh percis juga lonok. Ngan abdi mah ya nu tara biasa cek kerma tunuh jaba wengi, ya tara biasa ceramah meja kosong kieu. Sangat luar biasa kebanggaan buat saya tersendiri yuk panitia neng-neng garelis pemuda-pemuda anu garanteng tepuk tangan untuk semua panitia. Terus jam 10 badai ngaluihan seetik ibu-ibu di dieumah resepnya jika murid TK kita kalau proki keprok. Sebab ya teh kebanyakan hampir 90% jamaah teh TK. Mohon ai paling ditumah anak kecil TK taman kanak-kanak nu dipengkeremah taman kedeluarsa. Ibu, uyos iya ngaosna dugikeun ka jam 11. Iya. Kami dugikeun ka jam 1 uyos. Iya. Allah. Mun tepikeun ka subuh ge wios. Yeah. Lio memang ajib. Jamaah ibu-ibuna diajak ngaos tepikeun ka subuh ge wios. Yeah. Itu ciri urang lio mah ibu-ibuna ahli nga. Waduh. Yeah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ke bade ningalila judul bisi salah. Mohon. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala syamsil mursalin wa qamarin nabiyyin wa sidratil muntahal arifin sayyidina wa maulana muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Allah ruas tangah teh geuning juga di pangantenannya cuy. Panitianya luar biasa ya. Raja Bangge monikat megah panggungna. Ngagarayot di luhur juga sayang odeng. Ari dina meja eueuh cai-cai aja. Oh ya. Nuhunnya ada meni heran cai teh geuning da sanes lauk cupang gitu. Tunuh ibu abdi teh tenduka kumaha da capek ongkoh tebi perjalanan teh tadi teh acara sonten di Karawang wios teu naroskeun oge. Nuhun ieu pas ge di dieu reuas ieu kursi tuas di payun seueur pisan tatangkalan asa di kanang me are asikna. Nuhun. Tunuh teu aya ubarna biasana sanes ku cai herang biasana ubar tunuh maku luak white kopi. Ek neangan deui. Urang teh aya ceuk kopi teu aya? Aya. Kopi. Ulah diahuan cicing. Di manakah kini? Ieu warung.
jangan kau sembunyi, tampakkanlah diri. Kami sepi menyendiri, berselimut sunyi tanpamu, oh kopi. Daripada ngantosan lami, mending keneh nu aya heula. Ini adalah air putih, air yang amat sangat murah. Iya kakek mesti minta ngicep-ngicep. Pak Ustadznya, mohon abdi mah sanes sedacan kenalan, tapi terus tiasa membedakan tampilan Ustadz sama tampilan RT. Tingali Pak Ustadz, leh, sarung gaya. Oh, eta ge gaya teh da pamasihan tinu maot teh. Nya teu da Pak Ustadz, urang mah jadi Ustadz mah tuh rek digawe buburuh iraha waktuna. Sapari Ustadz mah gawe ngawurukan budak ibu jeung bapak. Tapi punten ceuk, sakalieun sataun sakali mah nya pasihan we Ustadz teh atuh sarung teh nu mahal hargana, minimal BHS nu 1 juta. Boleh tinu maot deui, tinu maot deui. Atuh dipake na imaman berjamaah teh ngajungjurigan. Mata di lamur abdi mah eceh di Cineam di Tasik ayeuna seueur kiai jujur. Astagfirullahaladzim. Beki peting beki aredan. Hanya ka kiai nyebut juri gitu. Abdi mah sararieun kieu mah. Umum diteraskan genan jeng nu aredan masian balik ke bawah GR. Ayo balik gelo. Naon dari oce. Kehal pedah naon kardi nyebut gelo oce. Apakah nama sawai abdi mah terpilih bulu Pak RT tewak menyebut gelo aja. Oh, menyebut gelo kudu dicek. Cekelan si nanaos bugi katamat. Si neng. Mukadimah moal seueur teuing it bae wae kana ti payun. Ja, kulon ci lumayan. Sok on bapak tu ngingga ngahuleung wae. Nu paling dia mah jiga nu kurang vitamin. Jangan ari ari janten pameget mentong laloyo geuleuh ningalina ge. Oh, awewe ge moal daekeun ka leuleus letoy kitu mah. Mun salaki ibu ge sing jarang jaga tu ce. Sing kehela lawa ka amin ubaran nu letoy mah bere obat kuku bima daya kuku bima kaleuweung nyaan kuku kerud nu praktis we ceh nya salaki leuleus loyo tah sering-sering lah dibere sumanget lain susu. Atuh salaki teh moal salat moal ngaji moal ibadah dibere susu mah kalah ngagingel we bareng hayang asih. Urang maos kana ayat suci Al-Qur'an judulna ieu ibu urang baca heula. Da pasti ibu teh teu acan maca judulnya. Sok babarengan baca. Urang menghargai para panitia nu ngadamel ieu sepanduk, yakin mahal biayana. Yuk ece tabligh. Peringatan. Awas-awas tong dileuwihan tong dikurangan. Kita menghargai panitia nu nyeun tulisan. Balikan deui tabligh. Peringatan Isra Mi'raj Nabi Muhammad Saw Saw Cicing Cicing tong nyarekan abdi. Iya mah sing akur maca jeung nu dina tuli balikan deui ca tabligh. Peringatan Isra Mi'raj Nabi Muhammad Saw tuluykeun dan ya, mudah-mudahan semuanya berkah. Amin. Allahumma barik lana fi Rajab wa Syaban. Kehela entong waka. Kehela. Nu ieu mah entong dimainkeun. Ieu we mumpul ieu aya. Siap. Mohon kehela nya terus dipiwarang. Allahumma barik lana fi Rajab wa Syaban.
sadaya nanggela cicing laat tong maka ditepakan kita mengecek suaranya apakah ada apakah tidak ada sekalipun ibu terus jam suluh jam 10 jam suluh tunya oke hari ngaji teh acan dahar teh sok bale lo lecek sok metengah lele sholatullah salamu paling gigir sugan hari rup aja tuh jeng lo diparengker Allahumma baliklana biroja haji lio bersalawat semoga kita mendapat rahmat dan mendapat syafaat wa asil maqasida yu'a iringi dengan tepakannya Allahumma awakna goyangkan ke kanan jeung ka kiri dengan goyangan badan deca. Tapi urang bari ngadoa bari maca sholawat urang mendambakan rahmat dan syafaat insyaallah bakal jadi saksi dan mudah-mudahan Allah mengizinkan ruh nabi kita dihadirkan di tengah-tengah kita semua amin ya robbal yuk aja Allahumma turun, ya. Tuh, aja gitu, baru ka sholawat mata. Sholawat sekali, bari cantamat. Torojol, kopi. Makanya lamun ibu maca sholawat, kakang jeung Nabi Muhammad sekali, ku Allah bakal dipasihan 10 rahmat. Amin. Kehela, tunggu kamin, pancan maca nauge canparan. Nah, ieu mau sholawat, kopi, aya tunuh, ilang seketika. Ngan ieu riot sirah maca tara bener abdi mah asli tara cager ku kopi riot sirah mah biasa nama damang nate ku krating deng biasa putu ini deui iwaca aca kamer dia lah goyang na deng deket kamer dia lah Allahumma salli wa salli wa barik sholawat, yuk tinggalkan cinta orang ke Gusti Allah, bacalah doa mudah-mudahan doa kita diijabah oleh Allah amin. Allahumma barik sokeun bae eueuh kuotaan oge. Urang di solawatan. Abi ngadak-ngadak aya pulsaan. Oh, kaluhurkeun nu teu dikaluhurkeun palangana eceh berarti bau kelekna. Sok bade nu nyepeng HP, bade nu teu gaduh HP sadayana angkatkeun panangana. Yuk urang jari jemari, tangan urang, urang diange solawatan. Urang diange dikir. Sa
sabab ia pandangan bakal jadi saksi engke jaga di yaumul qiyamah. Allah bakal naros malaikat ibu bakal naros ia tiasa ngejawab al yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu. Yuk serena angkat salatullah salamullah. Insyaallah dengan gerakan, dengan mengalirnya darah, nutu darah mang sing disehatkan. Nutu boga duit sing jadi boga duit. Nu ngaji nu boga hutang sing gawat lunas. Iya nu tarik amin berarti nu gede. Panaga. Yuk abdi pada Sunda naheula aja sakeda tuturkeunnya. Aa ulah waka ditepakan ya mah. Mun keur ngaji kudu jempek, ulah bari ngoprek wae. Sare. Komo bari ngadon tibra. Sare. Bisi dirawu kelong. Salawe mah 25 mobil sedan warna na hejo. Awewe zaman ayeuna ngan bisa dan tebisa ngejo. Oh, neng ulah darang dan mungkul seerlah kursus da isukan neng bakal punya suami. Sedangkan ari geus gaduh salaki tanggung jawab istri kudu ngaula. Kudu bisa mas. Salaki teh da kudu diladen. Nah, maka salaki teh ece cintai dengan sepenuh hati. Balik ngaji hareupeun salaki istri solehah mah daek ngadang. Ngadang danan diri. Ngadangukeun obrolan salaki. Naon bae eta wayah ieu wari jigjig ngadangka. Terbayang ya kalau salakina ngaliwat kadinya tuluy kieu meureun. Cek salakina teh uy itu aya bakakak hidung. Cicing jang. Cicing nya romblong cicing. Allahumma sholli wa sallim wa barik. Tari kolot bojong kaso ka pasar mawaran catan beki kolot ulah beki maco
lanjut. Iji deui lah keun bae ngacaprak oge. Geus penting mah euceu meuning keneh ngacaprak. Nya ngaca tuluy prak euceu. Ulah ngacapruk meuning ngacaprak. Da abdi mah teu rugi bade ngacaprak oge ku panitia mah anger balik bakal dibarokahan. Ning sok aduh panitia punten geura paustad supados setengah uleng wae. Rada pasihan kopi sareng rokok. Itu emang ustad osok udunnya osok ngan ustud mah ustad mah jangan sembarangan panitia si neng mah tidak salah sakit lagi mereka teli ayo can ayah yakul jeng can ayah krating deh bud jangan kurang ah can da ustad mah tarang nyesep tarang ngerokok kata siapa ustad mah osok ngan gaduh dalilna matak tong sembarangan panitia mun merek masihan sesepun ka kiai atawa ka ustad salah besok gaduhun hadis inamin sa'adati rajul sebagian kebahagiaan laki-laki itu adalah ida calakal korsi dimana calik dina korsi maka pasorol kopial aswada sor kopi hidung wal ududa jeng udud itu lianahuma sanyana ududna para kiai jeng ustad mah la jaroma lain udud jarum wala bakoa jeng lain udud bako walakin al magnuma tah kiai mah ngarokona teh magnum kunaon antara jarum jeng bako lianahuma yarisani matak ngawaris al batu kak kana batu waat lal halki jeng kana atul tikoro lah kita mah sonip anyar hadisna gedoib Allahumma sholli wa sallim wa barik Allahumma sholli wa sallim wa barik lanjut akhi jeudeui aja hirup osok nyari hate komo lamun teu kabagi BL nu disalahkeun bapak RT aduh aya Pak RT coba Pak RT menampakkan diri apakah RT-nya manusia apakah lain oh. Ih lamun RT najalnya mah kudu kaciri ngaji teh sabab RT hiji-hijina aparat anu deket jeung masyarakat RW hiji-hijina aparat anu caket jeung warga mata punten Pak RT Pak RW mohon menampakkan diri upami leres-leres jalmi dan anu tara kaciri keur ngaji mah jurig lain jelema jadi lamun Pak RW ayeuna teu katingali tidak menampakkan diri berarti RW jeung RT teh mau nih dendam KRT jika nanti ke bagian BLT nya lo masalih masalih babari masalah mau dipihormat kersana pengatur acara penertib wanci wabil khusus para panitia penyelenggara acara peringatan Isra dan Mi'raj Nabi Muhammad SAW dan imtihan dinia takmiliah Nurul Sibyan anu dan Irmas Irma aku mohon tong melotot atau biasa saja ikatan remaja Masjid An-Nur mana masjidnya itu An-Nur itu Masjid An-Nur ya senes mohon iya Irmana osok para jamaah tara osok osok gini ngosok nyebutnya sabab ayah nama cepun tanya masalah masjid masjid mapa megah-megah masjid mapa wah-wah-wah ayah nungesian pamegah pawegah-wegah paogah-ogah makana aa ta Irma ikatan remaja masjid An-Nur ayah nama di mayunan bulan suci Ramadan diusahakan di An-Nur engkemah nu ngagugahkeun peringatan untuk menjelang sahur entong ku aki-aki tapi ku Irma setuju sabab lamun ku aki-aki sok lain kalah hayang nyaring kalah keung aya nya aki-aki jaba geus karik tilu deui huntuna teh jaba geus alunger lain kalah ayeuna terus ngobrol nyekel mi kalah ditakolan bae ditiupan sok cai diri ayo ngumumkan sahur sok tarunak Irma atau aki-aki aki naon mana Pak Komar ne aduh Pak Komar bulan gitu-gitu aduh pantasnya meng
Mang Komar. Itu aja di masjid kira-kira hoyong nyaring atau keung. Ajib ajaran kubara pemuda Irma. Assalamualaikum. Moningakon kasadayana. Waktos tabuh tilu. Salaur. Salaur. Sahur. Jelas? Jelas. Jentre? Jentre. Pertela? Pertela. Nanti mah harus seperti itu. Singera. Ayo lo ngendi tato di udang suang lewe. Tapi kita ngece bisa nu ditarato di dia ulawa kasuudon tiheula. Cenah tong di deukeutan si eta mah ditato. Ah sidik-sidik beting lain tato, beting eta teh hapur urut kabeh entar gelap. Aduh, korban apa Komar? Wos kancun tilu. Ari nu tilu teh geus alungeur di bawah sahur jam ulen ga aleut. Atuh untuna tilu teh eleh ku ulen. Kalanyeleak na ulen Mang Komar balik dari Abah Komar ka masjid yang ngumumkeun waktu imsak. Irma ka mana RW eueuh. Watir warga bisi ka 12-an ayeuna geus waktuna imsak. Abah Komar keketruk deui. Wah, jalan. Cerik nebak Komar teh eueuh buntu. Kuala jadelek kumalgi waos palantoseep. Kumalgi waos palantoseep. Nyingsat. Nyingsat. Ajib, luar biasa. Setuju? Setuju. Abdi mah teu rido lamun ayeuna Irma semangat ngayakeun pangaosan rajaban. Irma semangat ngayakeun pangaosan tablik akbar. Tapi ayeuna lamun dihetang jumlahna aya 50 urang mah. Tapi engke ketika berjamaah subuh Irma eueuh hiji-hiji acan saya tidak setuju. Sok tepuk tangan. Ulah keprek kungkul malikir. Cek. Watir kabah Komar pasadan tului ngahariring bari eueuh pisan ayeuna muatan eling eling umat eling eling. Bah Komar ngajak warga supaya daek saro. Hayang barokah dalam rumah tangga, hayang sukses dalam usaha. Ulah eureun kudu istiqomah ibadah. Hirup di alam dunia sing kuat ku gogoda jeung cocok. Sabab ingat ad dunia mahalun lil balwa. Dunia teh tempat ujian jeung tempatna cobaan dan rintangan. Ibu ayeuna nu keur bahagia tertawa dengan lepas itu alhamdulillah hadiah ti Allah Subhanahu wa taala. Mata tetap akidah kuat, marifat akurat, iman sing kuat, jaga keimanan, jaga ayeuna akidah sanajan bari angkat kana pangaosan, tetap ibu jeung bapa suami istri kudu saling elingan. Sabab ibu inget ngaji di perjalanan sok papangi jeung jurang-jurang kemaksiatan. Ngajeng juri deui. Papa sarua angkat kana pangaosan kedah kiat kaimanan sabab akang inget ngaji sok papangi jeung ranjau-ranjau kehidupan. Lain ranah. Emang di dieu aya ranah? Wios ranah-ranah ge nu penting ngeureuyeuh ngaji. Naon ari maneh jang jiga nu geus ngasaan. Ngajawab ranah ngeuna.
jalan age bau. Da Pak Ustad age, Pak Ustadnya anger didamel nama tinu ba, tinu barokat. Lain bagi penting bagi karo celaki. Allahumma sholli wa sallim wa barik. Kebanggaan ibu jeung bapak di dieu aya DTA, aya madrasah, aya pesantren naon dieu namina teh? Nurus Sibyan. Kunaon budak ibu kul di kamadrasah keun ami gaduh ilmu agama. Kapan saur hadis Nabi oge berkat dahubillah anak didik sina cinta ka Gusti Allah. Hubbi nabiikum anak ibu tolong didik sina cinta ka Kangjeng Nabi. Hubbil Quran tolong anak ibu putra putri ibu didik sina tiasa maos Al-Qur'an. Ibu berkata sayang mah menyerah. Abdi mah teu bisa ngadidik budak dasar wa. Ibu teh mah buta huruf, boro-boro ngajarkeun budak bisa maca Al-Qur'an. Baheula mah eueuh nu ngajarkeun, baheula mah teu aya ajengan. Ibu teu bisa, maka eueuh be jalan kaluarna anak ibu lebetkeun ka pasantren, ka madrasah. Lamun ibu ayeuna budak geus di ka madrasahkeun, budak geus di ka pasantrenkeun, budak geus di ka DTA-keun, pinter maca Al-Qur'an, kebanggaan keur ibu jeung bapak. Lain ngan ukur kudu disawer putra ibu karena bisa maca Al-Qur'an sebelum nyawer anak tuh sawer heula kiai jeung ustadna nu ngawurukan maca Al-Qur'an ka anak ibu jeung bapak. Setuju? Setuju. Wah kiai budak mah bisa kieu. Teu aya ajengan budak mah biasa kieu. Makana doakeun kiai jeung ustad teh sing salehat paranjang umurna. Sok aslina abdi mah jeung RT ge butuh keneh ku kiai. Ku RW abdi butuh, ngan lebih butuh ku kiai. Pak Ustad wafat, RT moal bisaeun jadi ustad. Tapi lamun ustad ayeuna RT nu maot di payun, siap ustad jadi RT. RW maot di heula, siap ustad jadi RW. Maka namun bisa nawar mah mending RW heula we nu maot. Si itu kalah nu maot umur mah daya nu apal sabab nu kagungan Gusti Allah ngan harapan kiai para ustad para ajengan para ulama pewaris para ambia nu sok ngajarkeun nyaangan ku ilmu agama sing sarehat paranjang yuswa nah. Butuh eceuk ku kiai, butuh ku ustad, butuh ku ulama, butuh ku ajengan, sok sing balageur ka ajengan teh amprok tentong sok karoret ku bahasa-bahasa mah. Pak Ustad emang alhamdulillah. Gaduh, beas itu Pak Ustad. Itu, sarua aja ge bubuh itu. Neng sing oyong gaduh caroge ka Ustad. Ada cerita ya Ustad ka santri. Ay santri nu ayeuna keur monok di pasantren teh calon kiai. Sok neng pilih suami calon kiai ka santri. Ibu gaduh minantu santri barokah. Abdi putra ngingingkeun ka santri tanu tadi ngiring teh pun anak nu pangageungna nu nuyun teh geus gaduh budak hiji abdi tos incuan hiji gaduh rai abdi dua beben sareng cecep pangageungna abdi aah trio ABC sae tatangga ge jaja lili keken gaya manggilna teh jali ken bapana tapun bapak mah pun biang aah beben cecep teh sadayana mantu-mantu nate santri matak berkah alhamdulillah ecege gaduh milantu santri mah insyaallah bakal barokah sabab mual hese ku santri mah mitoha kuret di rukiah pemajikan cerewet di adanan gitu matak neng carilah suami teh nu jujur nu tanggung jauh nu ageung perhati pilih salaki anu gede kan kanyaan naon di tengah mah si oce mah nyebut gede nu kitu ada meni manyun atau nyebut gede nu kitu awas neng nitip tong hayang gede nu kitu jang naon teguna lulus teu bisa dipake mah mending anu gede kanya ageung perhato jadi bapak geus sarua tah nu jadi salakina geus boga pamajikan harus banyak perhatian kudu daek usaha geus boga pamajikan mah tong ngusep wae iyo mah ngusep ari pamajikan diantep. Sebab istri itu haknya untuk dimanja. Istri itu jangan sampai terluka.
pemajikan bapak harus dibahagiakan. Satu kali istri bapak hatinya terluka, bidadari di surga ikut menangis ker bapak doraka. Yes. Wih, tepuk tangan. Aduh, ya asa dibela si eta. Mana kalau bro kabeh jana korban wungkul ya. Masuk paling jalan saat udah ningali tatangga ece korban aya na kade RT salakina gawe amek-amekan. Unga isuk-isuk teh ngahinging we ceurik. Tazam-tazam kata-katam. Asik. Tong kari wae ge lah neng. Seram-seram perbuatanmu. Tak tahan mata dan telinga. Sallallahu alaihi wasallam saking kudu ngamanjakeun awewe, saking kudu ngamanjakeun ayeuna wanita, sateuacan wafat Nabi Muhammad nitipkeun An-Nisa, An-Nisa nitip awewe Nabi Muhammad nyaheun ka awewe piraku bapa nu jadi salakina teu nyaah. Itu tong sok dititahan, Pak. Bahagiakeun, senangkeun. Tong boro-boro usaha ngistrika gegeroh masak ngepel kudu nama eta teh nu migawe teh salaki lain awewe. Setuju. Setuju. Baca dina kitab ukunul ijen, mata ece isuk mah amalkeun tas pengajian teh caricing tong nyaranana. Tong mararasak da eta teh kawajiban salat. Kawajiban istri hanya satu, taat tumut ka suami, cek salaki gegeroh. Cek salaki masak. Ngan kade bapak, lamun pamajikan keur masak, tuluy teu ngeunah pasakanana, jangan engkau marah. Tinggalikeun ku ece kacate pamajikan teh keur masak teh leungeun teh mani pakubis ka ditu ka dieu. Leres Bu? Bari masak teh bari gegero, bari ngepel, bari nyusuan budak. Leres ce? Matak bapak jangan marah-marah, ieu mah sayur kaasinan bising seringan ku lehona. Atuh ece, boro-boro bahagia rumah tangga. Nabi Muhammad mah, boro-boro mami warang, cu. Manggil oge dengan kata bahasa nu mesra. Ya Humairah, wahai bunga mawarku, wahai bidadariku. Pernah ibu disebut gitu? Nggak, mual dak salaki ge hideung. Hanya ya Humairah, ari suku jebrak bari awak hidung. Salaki ge meureun, ya Humairah, wahai bunga jawer kotoku. Saraleh tinggalikeun akhlak kasepuh nu mulia, manggil ka mama sareng ka apa teh ku bahasa nu sopan. Ulah ieu mah meuni gaul nyokap ka indungna, terojol bapana bokap, eta palebah jol uana wakap. Allahumma salli wa sallim wa barik. Makana punten ece saur Nabi Muhammad, hubbillah anak didik sina cinta ka Allah, hubbil nabikum didik sina cinta ka Nabi Muhammad, hubbil Quran tolong anak ibu sina tiasa maos Al-Qur'an. Manfaat bisa maca Al-Qur'an bukan untuk anak ibu saja, tapi manfaat ke ibu jeung bapa nu jadi indungna, nu jadi bapana, ibu nuju sakarat dianterkeun ku aosan Al-Qur'an. Budak ibu bagja ningalkeun dunia dianterkeun ku anak anu saro. Kenca katuhun. Aca si Jaja jeung si Lili maca Qur'an. Yasin. So atuh tuturkeun. Yasin. Tuluykeun. Yasin. Oh, ieu ge bisa tah komoe ge mah da. Mesin teu diajarkeun ge pasti bararisa. Panona alus. Irung alus, kiwir alus. Anak edan. Sok-sok tarari ceuk tong kapalang edan hirup mah. Tuluy. Ditempo ti harap ti gigir manimur. Aduh. Menghanjang kau bisa kalakuan tiga setan. Ajib. Gunta ganti galuh tersirik na ongkar minggu. Anah aku na nogelis loba asyik peluy. Nah aku na sok, marinan kabeh.
resep mu panitia. Terugi ngapalkan lagu eta tita tadi dina mobil. Datang ka dieu mangpaat. Arah apal sarere ya. Jigana lamun di onang deui ka dieu kudu boga 5 mareun lagu nu jiga kitu. Ah lumayan pi duit teh. Cok. Cok. Ibu kapungkur sareng urang kali ayeuna didikan baca Al-Qur'an sami atau beda? Beda. Ayeuna mah ku ikro baheula mah ngehejahnya ceunya. Masjid An-Nur belum megah. Masjid An-Nur belum wah bakal lemah ku papan ku talupuh masjid teh. Betul. Cara aya lampu nu kieu damar cempur. Patroma dipapatahan ku Ustaz Desa, cenah abdi mah kupun biang. Tuturkeun, be jabar ba, pe jabar pa, sin jer si ya jabar ya. Hijikeun, ba pa si ya. PSku dal PSnu ali PSku sin jabar sa he jabar ha hijikeun kudu usaha tino tadi bapa sia kudu usaha torojo teh bapa nulak cangkeng si bener makatan budak teh tong anu politik pindah ka dieu ka bapa bapa tah deui ku bapa teh bari nunutan mim jabar ma te jabar ta sin jer si ya jabar ya hijikeun mata sia dur teh subuh jeung wah salat resep jeung bater teh jeung barudak subuh teh bari can aya mukena baheula mah langka kene ku samping ditalikeun kana gado bere salat teh lain ditelepon nyarion babangkungan babenyeng-menyeng jeung babaturan pernah teu ngalaman aceun kitu neng mah moal neng ayeuna mah geus modern neng geus ngareuna ngan aneh ari masjid pamegah-megah nu ngeusian paugah-megah gara-gara tina naon teh hape. Nah, lain ulah baru ga HP teh. Da teu doraka ieu HP mah teu salah. Dihurungkeun hurung di pareuman. Berarti HP mah teu salah, jangan menyalahkan HP. Nu salah mah lain HP-na tapi jelema nu ngagunakeun. HP lainana, da eueuh HP nu merek nana. Oh, ka panu sineun ge Oppo eta teh lain nana. Nu hiji deui eta Vivo. Jadi nu salah lain HP-na, nu goreng lain HP-na tapi jelema nu ngagunakeun. So, ayo nama gesalah pergaulan, jangan kan menop anak muda aki-aki nini-nini baru ga nyarian grup Roni rombongan nini-nini ayah grup Rocky rombongan aki aki segala gadi share ayo nama salaki gering jadi potoan lain di ubaran langsung disetatuskan salaki kuring ker ngagibring lu hiji deui salaki abdi mah keur muntaber sakedeung deui koin cenah weh bu sok tingali bapa-bapa ayeuna keur di kebon aya HP di sanda keur di sawah kirining kirining bedul pacul dibalangkeun meunang tanur diacak-acak meunang macul ditincakan da ngabelaan naon HP di sipareum tapi aya panggilan ti Allah hayya ala shalah bapa keur macul sajuru deui kagok keu heula tungtung na lohor pogong asar hampa maghrib tunuh isa ibra subuh kaburangan na udzubillah kita di alam dunia sengsara di akhirat silaka apa yang pantas kita bawa ketika orang terus dicabut nyawa ku malaikat piorangan Allah subhanahu wa ta'ala kabeh ge ditinggalkan naon urek dibawa maut awah deui iwati amal urang danu maut oge urang lain soleh nyeng si eta maka soleh ari amal kamana nu dibawa mah amal punten bu tong nyenyanak amal soleh ke soleh maot nyenyanak usaha kabeh direk ditanya ku malaikat yang dipertanggungjawabkan amal perbuatan ibu dan bapak dari A sampai Z engke ibu bapak nu soleh mah moal bisa ngejawab pertanyaan malaikatna man rabuka kamu nanya wah man rabuka kamu bertanya-tanya malaikat pusingan akhirna macam malaikat teh bercanda Allah ya kitu nanya Allahumma sholli wa sallim wa barik janganlah ibu engkau sombong ah kamu nugas gerana puluh tahun memang kening umur orang teh bayina sitin wa sab'in antara gena puluh jam 70 pacar gena puluh tahun ayina dua poe deui tah mun ibu geus geur 70 tahun can maot wae berarti sudah selamat dari kematian. Neng geus sarua bakal maot. Para pemuda Irma sami bakal maot. Arek jang maot. Arek sok atuh ayeuna. Cenah mah perlu babatur anu ngagotong.
pisan dari sekarang ngecek pepelakan tanaman di alam dunia anu saya hiji sodako jari ya. Dua ilmu manfaat ha. Tilu doa anak anu sok ya. Pesantren ke ayah di dia pesantren je ya. Jujur ayah ya. Putra ibu di pesantren ayah na ayah ya. Hebat. Putra ibu nu masih di SD ayah na ayah ya. Yung teang sina balik dagas puting di abdi mah jam 11 geus teu aya budak di sakola teh jeung. Hayu moyah kiwari di sakola keneh. Budak si eta mah loading atuh da. Abdi mah telepat nanya, budak ibu nu masih di SD ayeuna aya? Aya. Jung sarusulan sina baralik jeung. Iye mah budak di pasantren teh teh mani ka aduh gengsi. Ulah cenah tong di pasantren kan tuh cenah budak tetangga ge jadi budung. Dek, Neng, awas si Dek pasantren. Ulah ayeuna gara-gara budug teu daek masantren, Bu Haji bisa kieu ladang budug. Pak Ustaz jadi ustaz, Pak Kiai jadi kiai, ngalaman masantren pasti baru dugeula. Di mana-mana ge sami, di abdi santri ceuk, di Tasik dipun bapak 90% orang Garut, Cikajang, Surupan, seueur. Ka ditu tuh ka Simpang, Taraju, seueur. Eta teh orang Garut baru dugeul. Ternyata tiba-tiba tepikeun ka ieu ge sarua santri teh barun. Da ustadna ge Bu. Bunga ustadna. Ka ustad nyebut budug. Tadi ka kiai nyebut juri. Budug-budug ge barok. Barorok. Di mana aya budug barokah? Leo ngacaprak, Leo ngeceuk. Ibu-ibu dini mah budug barokah. Sok atuh nuker kaligatan jerawatan tong di alubaran da barokah. Antep we cenah segede leunca jerawat teh. Neng sinyaraan ka Mamang Neng, Mamang Neng bade wafat, Bapak Neng bade wafat. Lamun Neng tos paliter maca Al-Qur'an, tos kuat ku syahadat ku amaripat akurat. Bari nyangkeh indung jeung bapak sampean dicepengan sirahna. Lakon ku anak bari nalkinan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Di abdi anak tatangga ya Allah eceuk lima kabeh ilmu agama na luar biasa. Sabalikna nu tatangga hiji deui budakna lima kabeh jadi tentara. Teu bisaeun maca Qur'an eceuk budak ningali bapana keur sakalat ka nyoren pistol. Manggil ka tatangga saudara-saudara. Bapak abdi keur sakarat pamacakeun Qur'an mun teu pamacakeun dibedil hiji-hiji. Cak. Sok nalangsa abdi mah aslina ari ningali barang barudak pamuda jeger lain korban dalam pergaulan ilmu agama teu aya inung bapana teu bisa ngadidikna di pesantren teu di madrasah teu bahasa anjing. Aduh, coli dianti bayi lain kumas. Ku kawat menang hidung, menang mulung, recek lah ngamun ku emas dora kage payu kene kana duit. Ya mah anjing, ceru aduh gaya minuman keras whisky brandy mensen katanya kata i tapi miring jadi pel PBK pel BM pel anjing edan di dalahar. Ayo dikutahkan hulu pedak, modal disolokan. Aduh, mawa motor ojo juga batur, mun batur mah ninja, ieu mah motor betu. Aduh, digas teh kalah nyiniran setoran. Setoran. Can lunas di bawah mengko direm kredit. Awewe na diajak jalan-jalan batur mah jajan teh ka supermarket ieu mah cilok sisi jalan. Tadi abdi malangan eta tadi mah duka sace eta di daerah si Surupan keneh da. Di pom bensin jeger duka urang dieu kitu liok meureun. Tiluan eta mah jeger tapi alus jeung ajak sulap. Ngan eta bahasana anjing cenah sulap tulak. Cek masa orang dia tadi mana anjing? Kita balik nanti gak jawab deh, di mana sih anjing? Tak kuat tapi jangan supir seserian ningali kau nanti jeger nanti luar. Kita mak pahamnya sholat ngecot begini imam nanti jeger nanti jadi imam. Anu dua jeger jadi makmum. Ari pas saya kuruk salam teu barang eta jeger teh. Nu hiji ngalieu ka kenca, nu hiji ngalieu ka katuhu. Jadi paprok tempo. Cek nu saurang assalamualaikum, cek nu saurang deui teh malong anjing. Cok makanan ini kurang teh hirup di alam don ya. Di negara Republik Indonesia kurang ya. Teh sing bisa ngajaga 17 rokaat tau gijikan Agustusan dia kena ngelangkan sholat jadi Agustus.
kosan. Jika nama si Eta mah meureunan boga anggapan Nabi Muhammad tadi Sidratul Muntaha di Agus kosan. Lor, opat asar, opat maghrib, isa, subuh. Oh, neng, sok, di ditu, di karobong, di madrasah, di pasantren. Ibu bangga, ibu bagja, ningali barudak saroleh, marulia akhlak. Apabila anak manusia telah pergi ke alam baka, tutup sudah semua amalnya, kecuali hanya tiga perkara. Yang pertama, sedekah. Oh, ibu, nunggu kongkorong gereja rual di ayeuna. Pastikan ke Pak Ustadz, yuk, orang ada madrasah dari An-Nur, orang ada pesantren An-Nur, tong kapala, buka gelang jarual. Jang naon, ibu, gelang dipapake. Maot nu moal di bawah. Euceu maot ti heula salaki nu atoh. Mamih geulang, tuluy kawin deui mas kawinna geulang euceu. Ya baru dikawin wawuh da balad dina grup WA. Wah, ambet nyeri hate. Matak abdi mah teu hayang euceu, ladang pengajian dipake meuli kongkorong, pake meuli geulang, make perhiasan. Mending diangge ngabangun pasantren. Matak tadi ge salaki aya we naleponan cenah mamah bade ka Lio cenah meureun dibere 7 juta beuting leuwih cek ente lah. Kesakeunnya karena kongkorong teu hayang. Ah, moal beunang digirayu ku salaki. Bisi we abdi maot euceu salaki atuhkeun mangih kongkorong anyar. Ladang abdi ceramah di Lio. Tuluy kawin deui, mas kawinna kongkorong urang. Ya baru dikawin balad dusuk nyamper senam. Pertemanan yang menyakitkan. Cok ibu, sing rajin ti ayeuna persiapkan amal sebelum datang ajal. Seurkeun sedekah jariah ami selamat di alam barja. Ibu, lobakeun mau selawat ami ka insyafa. Tinggalkeun ibu maksiat lakonan sholat ami urang meunang roh. Matak para ulama, para kiai sok ngelingan eling-eling dulur. Ibadah ulah, berang penting ulah, bisina kaburu. Yuk sareng sadayana sholatullah salam. Sok tarikan ala toha. Kunaon ibu masih kene tetap semangat cari di tempat acara. Kunaon ibu acan cengkat tina ya tempat sabab urang gaduh rasa mahabbah ka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bukan ibu ka pangajian karena hoyong diburuhan ku panitia. Da yakin ibu teh kabeh oge teu dihadiahan leres? Teu dijajanan ku panitia henteu? Teu diburuhan henteu? Nu angkat kana motor teu dibensinan? Tujuan karena apa ibu? Lempang pa jauh-jauh timah ka diangkat kana pangosan. Hanya kita ingin mendambakan ridho Allah. Hoyong miharep syafaat ti Kanjeng Rasulullah. Kurasa cinta kita semua akan kalah segalanya. Ibu cinta ka Nabi Muhammad? Cinta. Sing parik ibu cinta henteu? Cinta.
Ari ibu cinta ente ke Pak RT? Ibu cinta ke tukang salon? Oh, nu cintain, tapi nu dipalar kurang di dia cinta. Daya deh kerinduan, kecintaan hanya yang menjadi kekuatan adalah cinta orang ke Nabi Muhammad sallallahu alaihi rokot aina. Barokah kamu sadayana abdi nu bade wangsul eceh oge nu bade uik kelah tu geuningan jurik mah geus cengkat bujurna geus ngajungjung apa acan doa ieu teh amih barokah urang teh ilmu anu mangkuat urang sami-sami ngupingkeun urang doa ti kiai anu bade mimpina Bu Ibu kadia Ibu rido ikhlas mudah-mudahan ku rido Ibu ikhlas angkat kana ngos dosa sing dihampura. Da urang mah jelema rumah saloba do. Komo awewe masok gedehi, gedehi lah pecelai ditu. Jeung jiji kana hitu. Buhun, mudah-mudahan uih ti di urang teh ilmu anu manfaat angkat ka dieu sing dihapunten dosa ku Allah Subhanahu wa taala. Cipojeung jalan ci eurih meuli ku pati abonan, pepejeung pami maruli ulah ku pati abonan. Sarestu hoyong dipanjangan waktu tos teu nyekapan. Pecejeung Akang Emot, ladang ieu pangaosan akidah kuat, maripat akurat si bagian ibu nu make seragam, aya nu teu sebagian ge teu ngange seragam. Kajeun tampilan boleh beda tapi akidah tetaplah sama. La ilaha Muhammadur Rasulullah. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaihi. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Thank you.
وادي عمرك في الحدود.